Halo guys, jangan lupa subscribe, like, share, komen. Terima kasih. Mah, iya rek ka pasar heula nya. Rek naon ke pasar? Rek meuli baju iya jeung mama sekalian meuli sarung si bapak. Hati-hatinya di jalanannya. Ari mama eukeun naon atuh fokus-fokus teuing kana HP diajak ngobrol teh. Mamah ge puguh sarua keneangan baju lebaran tuh dina online. Ah lila dina online mah moal kapake jam lebaran. Ah kebayang budak mah tong sok lobang ngomong juga ini kada di jalanna. Mah. Ini teh lah. Hei, hati-hati, Waalaikumsalam. Hari sia ka mana mah? Keur ke pasar, Pak, kumaha gitu? Arek meuli naon kitu mah? Rek meuli baju lebaran, cenah jeung sarung jeung bapak. Oh. Telepon si Yana mah meuli baju teh tong aneh-aneh. Kade ukuran sarung anu keur bapak kudu bener. Baju aneh kumaha ari bapak teu pira baju lebaran? Heeh, nu biasa we meuli bajuna anu pas ulah nu lebar. Kan bapak apa sorangan bari si iya mun ka mana-mana teh tara mawa HP si eta mah. Oh, heueuh atuh ah. Teh atuh kitu. Tahu kungsi lila. Capek, macet, apa sedep-sedep. Capek beneran kelek. Teu lila nih ka pasar teh ya? Teu mah dengan ukur meuli baju jeung sarung si bapak. Ningali coba mama bajuna bisi bener nu lebar ieu teh. Lebar kumaha ari mama? Bisi ukuran anak teu pas gitu lebar. Iya mah baju jang lebaran lain baju nu lebar. Oh, jang lebaran ke ih. Heeh kitu, ari si bapak ka mana mah? Tuh keur sare di kamar dia mah. Udangkeun atuh ieu sampingna. Oh, heuh atuh kela sakedeungnya. Pak. Hei. Udang heula. Aya naon mah? Itu siang semali bawa samping yang bapak teh. Oh, Nu hayu. yang rupa-rupa tuluh ya teh. Isti mana ya? Tes di pasar atuh Pak. Ieu samping jang bapak jang sholat Id. Mana? Oh iya Lin. Coba orang buka. Nah, gininya lebar. Nomor di bapak nage kurang cobaannya ke bapak. Ngamelikan budak teh mah ya. Hari iya meuli sarung teh logor kieu keur bapak teh kumaha? Oh nu pas eta sarung keur bapak ya. Pan bapak ari sarung mah kabeh oge kitu. Jalan bapak kumaha? Lain-lain wae da sarung mah kitu kabeh oge. Pan bapak mah hayang nu pas meuli sarung teh. Akan antep iya boga bapak koplak gitu mah. Gimana aya sarung pas ieu? Soak boga bapak teh.